jadi hukumnya di ayat tilu ngan anu tilu teh ngagaduhan sa lamun alif pae ba'da jaban lamun iya pae ba'da jr lamun waw pae ba'da pe sa eta teh namina syarat mat sareng koidahna teu cumpon syarat da alif bisa berfungsi teh
lamun samemehna dijabarkeun atawa dipatahkeun. Ari ieu samemehna disukurkeun, samemehna lumur wau teh sukun atuh henteu berfungsi kaya-kaya henteu aya. Oh, Rabba sami sareng tadi bani tasdida naminate musada dari musada teh hartosna huruf anu ditas macana kudu diba dan maksud dibanget gente maksad ngagetanaga teh macana robbaku tegengi robbaku oh bodu robbaku teh kitu tapi robbaku maksad ngagetanaga teh sapertos geun kitu tos tadi. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi mulladzi di dieu ge sami aya alif lam yana huruf naon alif lam yana huruf mayunan huruf lam alif lam mayunan huruf lam kunaon mayunan huruf lam sanes mayunan huruf za sabab nu ditasdidana ge huruf naon huruf lam kan robbakumul ta nu ditasdidana huruf naon huruf lam berarti alif lam mayunan huruf lam geuning di dieu mah lamna sabaraha hiji hiji soteh katingalina dadina bukti nama dua naon dimana kepenakna dua tasdid huruf nu ditasdidan eta teh dua huruf berarti alif lam mayunan huruf lam sedangkan huruf lam teh salah sahijina huruf sam sia atuh namina teh alif lam sam sia ada hurufna aya opat wacana wajib idgham cirina idgham aya naon aya tasdid ya tos ini tadi ya tadi kan nembe gitu ya robbakumul ladzi kasrohkeun atuh ia teh statusna jantan huruf ma kulantaran aya huruf ma atuh bakal aya istilah salajengna kulantaran sabada huruf ma teh kapayuna sanes hamzah sanes sukun sanes hamzah sanes sukun da ieu mah naon ko ya teu kieu kulantaran sabada huruf mate kapayuna aya ho teh kitu sabab anu direken anu ngabedakeun asli sareng par'i teh hamzah sareng sukun lamun sanes hamzah sanes sukun berarti asli ngan lamun kapayuna hamzah atawa sukun pasti eta mah par'i kulantaran sabada huruf mate kapayuna sanes